teman pagulingan rana pagulingan rana pagulingan rana Bobok magih gorong mendengar cadas magih mas aing bakal menang hadiah anu gede Siliwangi pasrahkeun sikian santang ka kaula poe jam ieu menit ieu bakal bedah wae kulitna aya sajumlah hadiah balan antara kahayangai hege kumpul sajumlah tong make nu kitu ngomong geus padami tapi halus woi alah dalala mang sadayana saya alah jui dong alah Gusti nu agung waduh tukang rebab okem bu gondrong jamot gondrong pang okem na oye ada oye terima kasih tilu ayo nama Mamah Giler sehat Mamah Giler mudah-mudahan sing satrasna sehat amin arohmat damang arohmat jadi bos cabe jadi bos cabe oh jui halus karena yakal cabe na murah boroma diberi dap cabe mahal geus jadi geus kolot murah Chef Dedi ada Chef Dedi terima kasih Chef Unang ada Chef Unang terima kasih Chef Launai Chef Oye Chef Oyon api sama sada cicungik si susbat kan dia ayah ayah Rudi gegemengeun zaman baheula geus sok can ulah gelut gitu kaos sang beureum ku geuti kalakuan abrehong baheula silih cekek leung lamun jeung batu mah jeung hancur teuing berebut naon berebut kacang berebut lagu anu hajat teh lain batur eloy teh harita teh cawet nu anu ditangkapna kolot deui da teh nyaho itu teh nyaho ieu da keur aredan mah edan dari kesana teh jeung Chef Ius saya Chef Ius terima kasih aya ku enak-enak deui nuhun beger gitu jadi ngetrimna teh fokus gitu ngeset teh bukti angin teh di dia nu ngagambang siapa deh Bang Wasli mudah-mudahan sing panjang isbana agung milikna
Bapak hajat suku lawargi nyaeta dina wengi ieu parantos ngareah-reah putrana anu parantos disepitannya. Urang doakeun mudah-mudahan eta si Aden anu parantos disepitan sing janten urang kalih anu berguna nusa bangsa katut agama, amin ya Allah ya rabbal alamin. Mudah-mudahan eta sing janten jalmi anu pinter, sing janten jalmi anu piteladen urang sadaya, mudah-mudahan engke isuk jaga ninggeto di mana mangsana dewasa eta urang kalih teh sing janten pejabat anu jujur, amin. Pak hajat tak yakin nyuhun tadi tenepangan heula dadalang ieu mah kitu. Lamun teh di panggung di kolong panggung. Tara bebeulieun mentak kudu daek nangap dalang ieu. Dahar jeung naon we. Murah nih. Atuh kanu icalan dulu di ujung jalan tugikeun ka ditu mudah-mudahan sadayana sing pararajeng, amin. Hasil batina loba sesana nya sing kepetik hasil ka alam buah sing barokah cepodong aya cepodong nuhun urang teh aya paribasakan ngahibur teh dina sagala widangnya urang sing sehat nu ngahiburna anu dihiburna terutama atau daya teh sanes waraga anu saalit dua alitnya kacida agungna. Mudah-mudahan anu parantos dikaluarkeun ku Bapak hajat sareng kulawargina dina harta-harti sareng kebutanana sing diengalkeun diwihkeun di anu malimpah-limpah ku Allah Subhanahu wa taala, amin ya Allah ya rabbal alamin. Sarengan karidoan di sarengan ku karidoanana. Aduh, tak kumisna meni nolol. Rupa-rupa si setan. Aduh, eta huntuna meni koneng di kami. Sahanya konengan kene maneh tuh. Duh malik-malikeun. Aduh, eta wajah baru korong nongton. Kolot-kolot untuk korong amit-amit rujit. Meni kabina-bina. Aduh, make bondu. Yang disebut awewe. Banyak awewe meni goreng dodonges amit-amit. Ieu teh hiasan teh, hiasan banyak hiasan kitu kita mah keur awewe. Geus teh gara diuk. Gede adat amit. Aduh wajah baru ceurina conge. Ajik teh. Ngahina siamanya ya aing teh setepan Adi Raja. Manya ya Adi Raja conge. Rujit geuleuh batur gerahar. Ngerakeun amit. Aduh bajuna kotak-kotak. Cimol. Loak. 1.300. Mahal sia meulina sabarhargana 300.000. Bohong. Menang mau tina poen batur. Tah, kami jama bagus. Di mana beli Amerika dong? Sabaraha hargana? 1.500. Geuning murah, dolar main dolar. Ya dolar. Aduh eleh aing. Aduh buukna diri bonti. Jika domba Garut. Boleh kabila-bila setan sedeh. Itu pakai sarung. Popok orok dipake kasihan gelok lain popok orok menang meuli bohong menang meuli jangan pada menang mau aduh wajah baru mending adungku kunaon eta mending ngaringkal deui keur hees nya keur hees uget-ugetan mun kabila bilang langerakeun anjing situ langerakeun geureuhan pisan cedeng. Penasaran. Aduh wajah baru meuni hideung. Kunaon teh dipilok. Banyak saya nu kitu dipilok atuh. Mungkin bae da geras.
batur mah hayang heureus teh ka mah erot gelo sia aduh make helm menya helm dina kanyut aji disebut sia nu kitu na gelo sia ini gede adat tapi amit diuk aduh eta mi wajah baru buluna segitiga nya botak amit-amit gadeng ajing sedih teluh wae gede adat najis amit adat oye anjir eta kanyut kana beungeut pindah alamat mun eta nya bea kontrakan di handap sia teh kitu eta kanyut eta kana astagfirullahaladzim ulah ngaledek ieu teh lain kanyut naon cucungi naon cucungi teh irung eta sia teh ngomong teh kitu keun wae da tiba heula ge uing mah kieu aduh aing mah asa ngomong maneh mah teh paruku muni goreng patut amit-amit ngan aing panggantengna teh monya ganteng eta bel dina cucungik sia teh ulah ngaledek ngomongna sing bener tong kitu ngomongna maka lentong cara batur maka logat teh lempeng mah kitu kumaha atuh maneh meuni kudu di bejaan wae ngomong-ngomong oge bejaan atuh anjing bari anjing mah bete si setan teh heeh kieu dah ngomongna kumaha oye geura angkat eta bata kana truk bisi bubuk eta kahujanan sok gampang atuh heuh sok oye geura angkat eta bata kana truk bisi bubuk kahujanan dieu da eta mah sia mah kitu wae lempeng wae itu kumaha tuh anjing itu sok moal balik anjing sia teh beli kabina-bina sia ngomong gitu ge mun kudu dijaan ini gede-gede ting ada teh sia teh pono kokor sia mah moal nepi ini kabina-bina teuing nah geuning eta ngabelekuk ngeureuy yeuh hilap naon make hilap tacan haram namanya makruh da 2 kali mah halal makruh sareng haram upami kitu na 3 kali namanya haram bisa we beuki mah beuki da emang seneng kana belek dah atuh munafik cenah sanes munafik nyobi geuning belekuk teh ginaeun mata lobaran lagi ge lamun ladang belekuk nya itulah jangan diseringkan naon seringkan itulah kalau kita bebelekukannya jangan diminengkan nanti bahan renai jangan terlalu loba teuing cukup 2 di ngora 2 di kolot masih awe lah geus kumpul hayo sajumlah hadiah balat pikeun maehan sikian satak mangga ular mangga ulah kaciri bohong lah heueuh kitu besok balikan deui menang teu nyampe teh ada anjir eta budahna mun kitu daun budah naon anjing ulah sakumaha bodoh ulah ajo anjing nya teh ora naon
cek sia tadi dukung tadi anjing mimiti lain dua kali ada basi anjing olak nyawa iya asap bensin aduh saya anjing deh dia betul eta sebut asap bensin tong disebutin aing si Rudi anjir alhamdulillah aja aduh eta mabok Loh lieur euy. Oh geus lieur mah hees teh. Kumaha aing anjing. awak aja Hees teh kudu dititanggu sia geus turuh mah aing musak kituna. mau Sia mah ka hees aing kudu diatur anjing dicekek goblok. Kasar siapa aing mah mabok. Lamun maneh nu teu mabok kasar nu kitu nu anu teu pantes mah aing mah jelema teu eling mah ngomong gitu ngomong bebas anjing. Alah, kayak itu mana masuk deh lah, saya pakai nyarek kain teu keluar mah aing moal digaji, gelo ya. Bapak aja teh yang ngahibur anakna, aya anakna dihibur nonton kaler kidul kulon wetan, meureun hayang ningali wayang. Teu ari aing teu keluar mah rek kumaha anjing aing moal digaji sateu kudalang. Oh, tapi ulah mabok. Bedakeun ku sia anjing. Lawan bedakeun anak aing mah mabok oge aya naon anu diinumna ku aing wajib aya barangna tuh merekna ge Aqua tuh aqua Aqua mah teu mabok eusina men naon teh eusina teh campuran teman campuran tilu naon nu hiji spiritus jeung naon deui autan anu paling mabok naon tah anu dihijikeun nu katilu ciki nini dikocok dina ieu botol dihijikeun leguk ku aing mabok pantes da aya minum kabubuh aing mah mabok oge aya cirina tah ieu botol tapi aya anu mabok leuwih gelo naon mabok jabatan mabok kekuasaan mabok segala rupa duit halal diharam-haram asa ngeunah keur kulawargana we asa ngeunah we keur pribadina teu nyaho manehan memeh jadi pejabat teh meunang rakyat anu kitu nu mabok kakawasaan anu kudu basmi mah lain nu kieu ieu ditotok hulu anjing